Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channelnya seputar Sunda, HD Rupa, HD Basa. Sampurasun ka dulur-dulur warga, khususna warga Jawa Barat, umumna masyarakat Indonesia. Dina ieu danget sim abdi nuju di Pantai Minajaya, tepatna Kampung Minajaya, Desa Buniwangi, Kecamatan Surade, Kabupaten Sukabumi. Alhamdulillah sabari nyalse nya, sabari istirahat urang bari ningali laut, bari tadabur alam, ningali ciptaan nu maha agung, nu maha kuasa. Subhanallah, sakitu ageng kieu bumi sareng saeusi-eusina, sagala endah. Teu aya sanes dina dinten Jumat ieu, mudah-mudahan urang sadayana sing disarehatkeun, sing dipanjangkeun yuswana, babarikeun milik rejekina. Tuh, tuh barudak keur ngarojay. Da urang ge keur leutik mah sigana lamun nempo budak ngojay hayang ngojay. Ngan ayeuna mah da geus 27 Mulud mah asa rada ararisin euy. Bari panas tinggal belentrang kieu, aduh. Ningali budak mah araratohe. Tuh si amang ieu ge tingali keur menikmati hidup. Bari melepas lelah cenah beban-beban hidup. Ku kaayaan ayeuna nya, ai sagala diemutan, sagala dipikiran mah matak rieut, petak pusing. Ah, urang bawa enjoy atuh nya. Da daya deui urang nya lamun keur lieur, keur pusing, eueuh deui obatna, refreshing kitu. Teu kenging hilap ditekan tombol like sareng subscribe na, nyalakeun lonceng notifikasina ameh teu kakantun ke video-video ti seputar Sunda anu manangkin urang tepang deui di video-video nu sanesna. Tuh nya, saha wae anu bade ka dieu, nu ngabujeng ka dieu, tuh aya parahu di dieu mah, makan-makan bisa di dieu. Tuh saung-saung tuh aya gazebo. Eta mah tampak sampingnya, tampak depan mah lumayan bisa pesen ikan bakar liwet di dieu nya, sabari ngamajukeun UMKM di dieu. Spoi-spoi kieu nya. Sok atur jadwalna, atur rekening keuanganna. Hayu atuh berangkatkeun, abrengkeun. Nu masih single double date-keun. Nu tos rumah tanggi ajak murangkalihna tuh, murangkalih ge wah malincrak. Mincrak-mincrak gees. Pokona mah ti sim kuring sakitu anu kapihatur nya, bilih aya seriosan anu lepat atanapi nami tempat nu disebat lepat, ulah kirang-kirang hapunten. Pokona mah teu kenging hilap ditonton terus channel seputar Sunda sareng di subscribe. Hatur nuhun sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.